Di mana lokasina? Tah, ieu balongna. Ngan cuman hiji pantanganna euy. Naon? Ulah bari melong ka balong, soal lokna sok sieuneun. Ya terus kumaha, ulah melong ka balong mah. Kieu ye, tingali urangnya. Tah, kieu cara nawadak sok buru maneh geralungkeun eta. Turutan urang. Bener dia teh laukan. Bener euy, loba kamari ge dulu urang. Bah, lauk naon wae? Oh, bae lauk emas, lauk jair. Pokokna mah keun menang urang jual, urang bagi hasil. Ah, maneh masuk tara dibagi hasil, sok dibawa kabeh. Oh, ah, pokokna lamun menang urang jual ka Bi Ipur, urang bagi tilu. Naonan barudak? Keur nguseup Pak Haji. Nguseup naon ngahareupan kana runtah? Wah, itu boga balong ieu euy. Ieu teh balong bapak aing ai saria. Mun arek nguseup minimal bebeja heula lah. Kabur kabur. Kabur anjing. Teuing urang mah teu apal naon-naon kur diajak.